ada seorang datang kepada Rasulullah. Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala. Ada orang Pak datang kepada Nabi. Lalu dia begini, "Ya Rasulullah, inni aswaitu dan ban adiman." Jadi, seorang datang kepada Nabi. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi dari Ibnu Umar. "Ya Rasulullah, sesungguhnya aku melakukan dan sering melakukan dosa-dosa besar." Dalam hadis itu tidak diterangkan dosa apa yang dilakukan. Tapi kalau bahasanya adiman, ini ada kemungkinan dosanya luar biasa itu Pak. Lamun dosa naletik mah mau laporan sakitu we. Nya. Da dosa leutik mah Bu teu kudu laporan. Manehna ge engke bakal nyumputkeun sorangan. Tapi lamun dosa badak mah teu laporan ge dibuka sorangan sakitu we. Akhirnya apa? Kata orang ini. Apakah ada hali min taubatin? Apakah saya masih diterima taubatnya oleh Allah? Nah, itu jalmi dosa badag nyuhunkeun ka Nabi, ari dosa abdi cenah lamun tobat ditarima moal. Apa jawaban Nabi? Halaka min ummik. Apakah kamu punya ibu? Pan itu nanyakeun teh, ari dosa abdi lamun tobat ditarima moal. Ari Nabi ngawalerna jadi beda. Ini artinya Rasul menjawab dalam filosofi yang berbeda. Karena Rasul tahu ieu nu nanyakeun teh lain ukur masalah ukur dosa badag. Saya bisa memahami ada kemungkinan orang ini dosa besar pada orang tua. Karena kan selain syirik pada Allah, dosa yang paling besar adalah apa? Yaitu ukukul walidaini. Tetapi pada saat Rasul menjawab seperti itu, boga inung teu cenah. Faqala la, saya tidak punya ibu katanya. Ibu saya sudah meninggal dunia. Kemudian faqala Rasulullah halaka min khalah. Apakah kamu punya adik ibumu? Boga bibi teu cenah. Lalu dia menjawab, "Na'am. Saya punya bibi," katanya, adik dari ibu saya. Kata Rasulullah, "Birruha, engkau berbuat baiklah kepada bibimu, maka kata Nabi, yamhullahu danbak, dosa besarmu itu akan dihapus oleh Allah." Cing pai sakitu we heula Bu, sakitu we ngahampura dosa badag ceuk Nabi, boga inung teu gadusna tos pupus, boga bibi teu aya bibi mah kadinya we cenah sok cing hade, dosa maneh nu badag beres. Rada aya peluang ya. Nya, Bu, rada aya Pak kelemeng-kelemeng ya. Di mana boga dosa rada aya cara pikeun ngahampurana. Terus yang pertama ya. Ya mau kudu kacana ka bumi ya. Entak mualila. Yang kedua, Ja'a Arabi, ada orang Arab gunung datang lagi kepada Rasulullah. Lalu dia mengatakan, "Ya Rasulullah, kenapa anak saya selalu durhaka kepada saya?" Kalau tadi mah ini aswaitu dan ban adiman, ari nu ieu mah anakku selalu bermaksiat kepadaku. Artinya ieu budakna nu doraka wae. Jadi dua pengaduan yang berbeda, tapi intinya bakal ketemu. Nu ieu mah nerangkeun dosana cek Nabi, cing hade we ka inung anjeun. Lamun teu boga inung aya bibi gitulah. Kalau yang ini enggak, orang Arab gunung bertanya, "Ya Rasulullah, ari budak abdi kunaon doraka wae atuh cenah ieu teh? Unggal dititah ngalawan, unggal dibawa ka nu hade sok nolak." Beliau menjawab dengan simpel. Qala Rasulullah, "Sirrul abna li abaihim." Rahasia anak aya di bapana. Jawaban yang berbeda. Ini hebat sekali menurut saya. Nabi menjawab simpel. Rahasia anak tingali we bapana. Nah, sehingga Imam Asyuyuti beliau menyampaikan dalam kitabnya, "Idza ra'aita mas'alatan fil walad," apabila engkau melihat anak tidak pernah berbakti kepadamu, ro'aita mas'alatan teh budak teh loba piomongeun we terusna ieu teh. Kan we Bu, lamun bapak budak geus saroleh engke didaguan ku incu sakitu ya. Nya,
incu urang cantang tu sarua jeung budak urang. Incu urang bager, budak urang bager, bisi urang ngajar budak batur ku urang diurus geura. Sarua dia teh, da jangarna teh sarua eta teh Pak. Malah leuwih jangar ngurus budak sorangan daripada budak baturnya. Akhirnya apa? Jawaban Nabi, syirrul abna li abaihim. Kalau ada anak yang seperti itu, lihat bapaknya. Dan ternyata Imam As-Suyuti beliau menyatakan dalam kitabnya, idza ra'aita mas'alatan fil walad, apabila engkau selalu menemukan budak pi omongeun wae, loba masalah wae, maka kata Imam As-Suyuti, pandur abahu, lihat bapaknya. Ada dua aspek manusia durhaka itu, hiji kumaha perilaku ka inung, dua kumaha bapak nu ngakibatkeun budak jadi durhaka. Aspek yang menjadi penyebab durhaka itu udah ketemu. Satu, si anak ini itu ada kemungkinan dia tidak baik kepada ibunya, sehingga nanti ketidakbaikan dirinya pada ibunya diturutan ku budakna. Yang kedua, karena anak ini bermasalah, sabab bapakna nu loba masalah. Jadi we ngepek, terjadi hukum kausalitas, terjadi hukum alam sunatullah. Bapakna nu kitu, budakna jadi sarua. Tuh, jadi we eta teh. Pun tiasa teh Pak kagamar. Keun bae entong waka nyalahkeun baturnya. Geusna pinahkeun sakola budak teh naon? Baong wae pinahkeun ka sekolah itu. Di ditu teh leuwih baong, Pak pinahkeun deui budak teh. Pasna budak baong keneh pinahkeun masna utong di dinya sakolana, pinahkeun 8 sakola budak teh eureun-eureun baongna. Ari ieu teh nu kudu sakola teh budak bapana ieu teh. Nya. Karena proses inilah yang ibu bapak harus pahami. Sehingga di Quran, nah mulai ini muncul. Di Quran, salah satu Allah menyimpan sifat anak itu terhadap orang tuanya adalah aduwwul lakum. Awas, selain jinatun, budak dina Quran aya kalimat aduun. Ari aduun mah musuh tapi teu jauh, cicing dirinya musuhna ngan capek kana otak teh ta aduun. Tinggal Imam Al-Marogi sang Ibnu Katsir yang disebut musuh aduun itu artinya yang mengobrak-abrik pikiran dan hati. Jadi budak teh ngarudetkeun pikiran jeung hate we unggal poe. Jauh henteu da aya di dinya. Ari ibu di ditu budak urang di dieu eta mah rada jauh Pak, gampil tinggal lompat we gitu. Tapi ari budakna unggal poe yang ngusapan urang kumaha? Itulah yang disebut dengan aduun. Berarti ada dua aspek yang membuat anak durhaka. Satu, perlakuan kita kepada ibu yang tidak baik. Yang kedua, sifat kita yang tidak baik. Paham? Saya ngomong begini Bu, di berbagai pesantren dan asrama saya ngomong begini, lamun bapak ibu ngasramakeun budak keur nutupan dosa bapak ibu moal bener budak sakola. Sakitu weh. Kalau bapak ibu keur nutupan kamaksiatan budak diasupkeun ke asrama di pesantren moal bener budak sakola moal. Di asramana bakal loba masalah. Kenapa? Karena Anda memasukkan Anda untuk menutupi maksiat yang Anda lakukan. Dan ini banyak kasus di mana-mana. Kenapa? Eta kuncina. Jadi ngasupkeun budak rek di asrama rek di pesantren lain nutupan dosa urang. Tapi naon? Urang keur nguatan amal soleh urang. Kakaran ke kaharti. Asupkeun cenah budak teh pepeurieun bapak kieu kitu. Nya. Pas nalebetkeun cenah ka pasantren non, peuceun mamah sang loba dosa. Asupkeun budak teh. Di dituna teh kitu we. Dan ini tidak pernah terasa. Kenapa? Karena itu kuncinya. Untuk jadi durhaka itu dua dalam hadis ini. Satu, sikap terhadap ibu. Yang kedua, sikap dirinya yang maksiat sehingga nular kepada anak. Sok sakali deui. Pokoknya uih ti dieu entong namahan lieur. Minimal nulieur ti imah bebas sakitu we. Ieu membalik ngaji namahan lieur, keur lieur ti imah di tamahan di dia. Ya. Anak durhaka dua faktor. Satu, Anda yang tidak baik ke ibu. Yang kedua, diri Anda yang tidak baik terhadap Allah.
Itulah yang menyebabkan anak durhaka. Paham ya? Ibu bapak dugikeun ka budak urang, bisi boga incu ti budak urang. Nah budak teh loba masalah we tah bejakeun. Bisi anjeun teu hade ka indung, nu kadua bisi anjeun sorangan teu hade ka Allah. Matak nu sumping ka Nabi beda, nu ieu mah kieu nerangkeunana, nu ieu mah kieu. Kenapa? Karena orang yang berbuat baik kepada ibunya mengkiparati dosanya yang besar itu. Kenapa? Satu kebaikan yang Anda lakukan kepada ibumu, maka dosa-dosa dan ban adiman itu katanya dihampura, kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini yang menjadi persoalannya. Bagaimana kita supaya murang kali urang teh akhlakna hade.